Menurut Kang Rohmat tentang sirum ya, mengenai liang sirum, apakah lanjut tuh ya? Ah, terus baik. Oke teman-teman ya, jangan lupa dibantu subscribe, jeung non arana like, jeung komen, jeung masukan supaya Kang Omat ya tetap semangat ya. Makanya kami ayah di leuweung mana ya, sangat leuweung jauh ya Kang Omat len. Jadi kudu jeung ngopi len. Ya itu jangan semangatnya supaya nyen nanorna tempat liang sireum na nya eta loba dulur. Tah ieu jeung penampungan tah sireum ya dieu nya, jeung penampungan sireum supaya mantap ya. Tah pokoknya mah Kang Omat tetap semangatnya jeung supaya non arana supaya sireumna ya berkembang biak lobanya. Bener tak len? Oke semangat. Cuh.